miarsa sadaya, masih kena sasarangan sang Sisma Bakek dina acara Dongeng Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kene tiasa petepang dangu deui tiasa sasarengan deui sok sanos mung di jomantarang langkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun di hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna si Peloy karya Charsun Bakekok. Dina dinten ayeuna neraskeun hanca anu ka-29. Mudah-mudahan ku ieu acara dongeng kuayana ieu acara dongeng teh singa jantankeun panglipur kalbu panggebrah manah hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana disuklakna disiklukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda etang-etang ngamumule seni urang seni tradisional Sundanya. Pamit ku urang di mamule pada kusaha deui atunya urang salaku urang Sunda eta. Mitra-mitra kaum dangu sadayana, pribadi sok ingin nuhunkeun pisan kasadayana anu tos masihan dukunganana anu tos masihan subscribe na kana channel Sisma Bakekok ieu atuh kana teu acan masihan subscribe na teu acan masihan dukunganana mangga dukung mangga subscribe supados channel ieu tetep aya tur tiasa masihan hiburan-hiburan anu langkung sae di kanggo mitra-mitra sadayana nya. Pribadi sok ingin ngaturkeun nuhun kana usulan karena saran di palawargi sadayana anu tos setia satuhu dina ngadangukeun dia dongengna anu tangtosna pribados ngeunuhunkeun pisan kana sagala saran anu disampaikeun ku palawargi sadayana. Hatur nuhun pisannya. Mugi insyaallah pribados bade telaah eta saran supados dongeng ieu langkung sae katampina ku palawargi sadayana nya. Mitra-mitra kaum dangu sadayana, pripados kanuhunkeun oge ka sadayana anu sok biasa mararanco disuklakna, disiklukna, dikalerna, diwetana, dikidulna, dikulona, kum sadayana teu tiasa disebat hiji-hijina, teu tiasa disebat wilayah per wilayah, kota per kota, kampung per kampung nanya. Namung aya itunya pami anu sok resep nongkrong dina live streaming insyaallah setengah 10 wengi pribados ngayakeun live streaming kanggo silaturahmi tatap muka sareng palawargi sadayana nya. Mitra-mitra mangga atuh urang di dangukeun wae ieu dongeng Sunda teh lujeng manco di HP na masing-masing ya mengatu supada setiap yang kelong ting waktu lujeng ada ngukin rum di kudu kumaha urang ayuna namun geus eueuh ieu jalmana awewe anu kurang dicita-cita ayuna geus leungit kuring oge ngarasa bingung kakang kudu kumaha jeung ka mana eta manusia ngaleungitna tapi ngaing yakin eta manusia geus pasti dibawa na lain ku bangsa jaluma tapi di bangsa Cin
anu memang boga kasaktian pinunjul. Aduh, lamun nya tema leungit dibawa ku bangsa jin kabelah mana jeung kusaha eta wacinaon. Urang ajar negeranan make jeung wani-wani. Ke. Kaula boga pirasat anu bawa eta bangsa manusia wanoja anu dicita-cita eta geus pasti akang pernah tetempuan deka manusia eta. Maksudnya ai naon? Anu maksudna da akang pernah tetempuan dina awak eta manusia. Kula kamari memang pernah ningali sakolepatan eta gelang anu dipake ku hiji wanoja teh mangrupa gelang anu rada aneh. Eta gelang jiga intan berlian anu dipake ngan kula boga rasa eta wanoja moal bisa kumaha-kumaha. Jadi tepat di sabara teuing ningali na ngan sakolepatan tina gelang eta teh aya samacam samodel. Samodel daun kakang. Samodel hasep anu ipis anu ngurung kana eta gelang. Wah, eta kakang. Kaula yakin eta gelang mangrupakeun gelang sakti anu dipimiliku eta wanoja. Aduh. Lamun kitu carana anu hartina eta wanoja geus moal bisa kapangih di ku urang. Tangtu bisa. Kumaha carana? Lamun urang daek liar lunta ti ieu pileuweungan neangan eta wanoja, tapi anu jadi pikiran urang da urang bakal sanggup moal ngalawan eta wanoja. Harita oge geningan apal sorangan kepretanana. Waduh, leuwih-leuwih ti lele jumbo kakang. Pamatilna manika cida pisan peureus. Leungeun kuring nepi ka ngerepeng dir ibarat kasetrum kang. Harita mandala jeung mandali padami tur ngaharuleng. Sanggeus Dewi Angrum leungit di tempat manehanana. Dua nana ngarobrol mikiran kemana Dewi Angrum initna. Senengkeun anu dipikiran nananya eta Dewi Angrum. Harita keur jongjon we leumpang kukurubutan di tempat anu bala. Daerah anu teuing di mana keur Dewi Angrum memang asing keur manehanana. Sanajan kumaha oge Dewi Angrum teh lain jalma liar, jalma anu tukang kaditu kadieu. Dina mangsa harita Dewi Angrum anu ngarasa kapaksa liar hayang papangih jeung si Peloy. Nuju terus ka beulah kulon sakumaha initna si Peloy bebeja rek ka beulah kulon neangan jalma anu ngaranana si Baratasena. Jog ka hiji tempat Dewi Angrum harita perintepakan kana beuteung saeutik. Lantaran cacing nu dina jero beuteung geus ngabejaan yen waktuna dieusian. Pok Dewi Angrum harita ngomong dina hatena. Aing kudu ka beulah mana jeung aing pasti ieu. Kudu nehan tempat dahar. Aduh. Beuteung ieu aing mulai iskar sapeurih kieu. Jeuk Dewi Angrum harita. Bari pelesat harita Dewi Angrum notolkeun di inung sukuna. Awakna ngapelesat lir ibarat kilat. Dewi Angrum napak kana dang daunan tisa jalan anu kumanehanan di diliwat. Leut sabubara waktu Dewi Angrum harita geus nepi ka hiji kampung. Eta kampung teh kacida manika cida resik nepisan. Loba jalma liar kaditu kadieu.
jika nama eta kampung teh beureunan kampung anu aman sejahtera jalma dina kahirupanana oge katingali. Rek Dewi Anggrum harita eureun panonna ngareret kakenca jeung kakatuhu nu saterusna nitenan kana eusi jero eta lembur. Dewi Anggrum lempang lalaunan. Barangkeur lempang kitu harita katingali ku Dewi Anggrum aya sababaraha jelema ting durug-durug lalumpatan. Parijeng teu nolih ka Dewi Anggrum anu keur lempang. Dewi Anggrum nangtung ngajanteng. Aya naon ieu teh make jeung lalumpatan kitu jelema teh? Moal kitu aya kahuruan etawa piraknya tawa ya jelema jahat gitu. Jeuk Dewi Anggrum harita bari ningali kadua jalma anu keur leumpang bari ngobrol. Leumpang rada gagancangan. Aduh, bahaya lamun urang ayeuna teu nyingkah yeuh. Sabab ieu kampung geus diserang, geus dikepung ieu kampung. Memang benar-benar kurang ajar ieu para karaman. Eueuh deui kitu lamun kalakuanana teu ngarugikeun batur. Saban-saban ieu aya we anu datang ka dieu ngantun ngadon ngaranyah jeung sajabana. Aduh, eueuh da euy, lamun teh mah di lemur urangnya aya jawara hiji we nu boga elmu bela diri anu mapan anu mampu jangelehkeun bangsa karaman kawas kitu beureunan tenang lemur teh yeuh. Eueuh aya panan si Badul eta anu boga ilmu bela diri ya, tapi da ari ngalawan anu kararitu mah nya istilahna eueuna naonan atuh da. Terus kudu kumaha atuh urang ayeuna? Nya kapaksa we ayeuna mah urang nyumput heula yeuh. Dewi Anggrum barang ngadenge harita eta jalma nyararita kitu. Cok anjeuk ka hareupeun manehanna. Rek dua jalma harita ngomong, eureun. Nu saterusna ngomong ka Dewi Anggrum. Gelis. Neng, pade ka mana ieu teh? Batur kalalabur kaluar kampung ieu malah kalebet kalau ka kampung atuh. Aya naon kitu, Bapak? Ih, kapanan di kampung ieu teh ayeuna teh nuju dikepung ku para karaman tuh. Sakabeh jalma pada bubar. Kala rampung imahna ge ditarutup, kala labur marawah hartana sabareh mah. Nya Neng, wayana ulah lebet ka kampung ieu, bahaya. Komo Neng mah geulis kitu, meureun langsung we di karuwek tah. Memana karaman ti mana kitu? Aduh ka teuing ai karaman mah duka teuing ti mana ngan anu jelas, eta karaman teh kacida pisan jahatna. Jahat kana harta, jahat ka para wanoja anu memang katingali kumanehna teu mengenal saha eta langsung we dibawa. Mendingan kitunya. Nya nu matak oge. Ya kade ulah Neng, hayu we mending oge Neng ulah waka masuk lebet ka lemur bahaya lamun kitu cara nama. Tapi duh, tapi kacida lapar nanti nama abdi bade milarian tuangan. Duh, kumaha atunya, ari warung mah memang aya di jero lembur. Tapi duka tutup duka henteu. Ngan ai beulah dieu mah geus pasti tarutup, ngan nu aya teh biasana beulah lembur tuh anu jarang memang jarang kasorangna ku para karaman teh rada jauh oge Neng. Di dieu mah aya sababaraha kilo jauhna teh. Tapi da panginten sugan we atuh. Masa bagi abdi manis masih salapar pisan puguy teh. Tos teu kiat. Duh, kumaha tuh Deng? Sahur bapak mah leuwih hade Neng milarian we atuh tempat anu sanes. Ulah lebet ka lembur kumaha engke pamimisalkeun tepang di jalan jeung para karaman. Duh, tada teuing Neng. Ya Neng mending oge di lembur anu sanes we ulah ka dieu.
Dewi Anggrum harita dina hate nama manehna. Kesel ka eta karaman. Ngan pedah teu ngomong ka dua jalma eta. Ih bapak tuh bari ka mana yeuna? Ari puguh, ari bapak mah geus jelas. Tadi kan keluarga bapak geus ti heula ini. Jadi bapak ini rek nuturkeun we nyumput di luar di nanti di luar kampung gitu. Lamun aya di kampung wae mah da lah sok pelalaur nya eta kitu geuningan ku gangasna. Aye masalah harta-harta onamanan da bapak mah kan ah kudu sakitu. Harta geun teu lobangan nu penting mah nyalametkeun keluarga we mangkading bapak oge sarua boga budak awewe mantak geuwat we teh kabur teh kitu. Kacida pisannya karaman teh beki dieu teh asa beki ngarajalela geuningan. Ya kitu neng di kampung di dieu mah. Barang keur kitu harita. Ketingali aya rombongan anu sababara urang. Kurang leuwih aya kana genepanana dararatang kadinya. Make baju sing sarua hideung. Cangkeng tingkaraplek harita bedog. Aduh, itu geuning. Cek nusa urang harita bari mundur kajauhan. Nu maksudna rek lompat. Mang. Pamugi mang ulah lompat. Aduh neng. Bahaya. Hayu urang kabur hayu. Buru. Cek anu duaan harita geumpeur. Malas ngajak ka Dewi Anggrum kudu lompat. Mang. Sanes abdi jajakuanan. Hayu we urang lawan. Aduh neng. Kacida-cida teuing. Sok we neng bari ngalawan mah. Aduh. Bapa mah. Bari kabur we. Cuk eta jelema. Bari harita lompat. Barang keur kitu Dewi Angkin, Dewi Anggrum ngacorelat. Ngahalangan ka eta jalma. Bapa bari ka mana? Atuh puguh we. Dua jalma anu rek lompat eta urang lembur teh. Kaget anu sakaget-kagetna sebab teu kanyahoan Dewi Anggrum anu nang tunggus aya di hareupeunana. Neng. Naon mani? Mani gancang kieu, Neng? Ceuk hiji jalma. Dewi Anggrum imut ngagelenjuk. Nu matak, Mang. Hayu urang lawan. Tapi, Neng, kumaha abdi we? Sadayana urang kampung ayeuna pantos teu araya panginten. Ya kitu teh ya neng. Heula-heula we kabur. Dewi Anggrum harita nangtung ningalikeun ka jalma anu dararatang kedepanana. Katingali eta jalma anu dararatang teh mencrong ka Dewi Anggrum. Leumpangna rada gara rancang kadenge harita ku Dewi Anggrum. Sanajan rada keneh jauh aya saurang anu ngagorowok ngomong ka waturana. Eh. Deuleug mana itu? Itu aya wanoja anu kacida geulis rancunita. Milih keur urang euy. Ah, make jeung teu kabur sakalanya eta wanoja teh. Geus aya di dieu mah geus pasti narek kabur itu juga nama kolotna tuh. Rek kabur kan kasima keburu nempo urang juga nama. Hehehe, jika namanya kitu we. Nya, ayo baru. Anu kedepan ngada labri ngarita ngadeukeutan ka Dewi Anggrum. Dewi Anggrum saeutik oge teu boga perasaan heueung jeung kimir. Barang ningali eta nu datang kedepan geus aya di hareupeunana. Pok salah saurangna harita ngomong. Eh, geulis, ay. Pade ka mana ieu teh geuningan? Pade tinggal labring kur tiluan. Mereka mana? Saha anjeun? Aa anu bade nyalametkeun neng geulis ieu. Ceuk nu saurang harita bari maju ka hareup. Neuteup seukeut ka Dewi Anggrum, di luhur tapi ka handap, di handap balik deui nepi ka luhur. Carengeh harita nyarengeh. Katingali culangungna eta jalma ka Dewi Anggrum. Dewi Anggrum ningalikeun tingkah laku eta jalma jeung nu sacapeana jeung nu sawarehna.
Ada si Mamang harita Noel karena leungeun dewe angrum. Neng. Duh, Neng, kumaha tuh? Hati-hati, Neng. Dewi Anggrum teh nemalan. Saterusna Dewi Anggrum mundur salengkah, pok ngomong ka jalma anu ngadeukeutan ka manehna. Heureun Andika. Ulah ngadeukeutan we ka kaula. Aduh, maniga laki yeuh. Si Neng bencing anu geulis kieu, aduh. Maniga laki yeuh. Ulah ngalak-alak ka Akang yeuh. Lah, deuing. Tewak we Kang, tumana? Sok eh. Tewak, tewak tah. Jeuk nu satukangeunana harita mere semangat meureunan. Eta jalma terus ngadesek nyampeurkeun ka Dewi Anggrum anu keur nangtung. Deungeuna harita nyolodor sanggeus deukeut ka Dewi Anggrum, kira-kira jarak aya kana sameterna. Leungeuna nyolodor nu maksudna rek nyawel kana gado Dewi Anggrum. Ari Dewi Anggrum teu mikeun kadona kudu dicawel ku jalma jahat model kitu. Harita barang leungeuna nyolodor rek tepi pisan kana pelebah gadona sakolepat Dewi Anggrum harita nyintruk eta ramo-ramo jalma anu nyolodorna hiuplak wajau kerepeng jalma anu keur nyolodorkeun leungeun harita ngerepeng mundur ka tukang aya sabara lengkahna bari nyekelan leungeun anu belah katuhuna lantaran karasa asa disengat ku listrik anu rebuan watt gedena. Atu puguh we baladna harita maraloho tur ngomong kunaon Kakang aduh kunaon aduh ya kurang ajar sih awewe iya iya aya listrikan leungeun aduh alah mana Kang mana jadah aduh tong dicabak anjing jari alah ceuk eta jalma bari muringis terus panonna mencrong ka Dewi Anggrum saurang harita sorok maju awewe gableg naon sia teh make jeung leungeun aya cenah aya listrikan aing mah teu percaya dulu ceuk eta jalma sompralna keranan ka Dewi Anggrum ai Dewi Anggrum sama sakali teu nemalan kur neuteup seukeut ka eta jalma ditanya teh ngadon kalah melong we deui corelat jeung jalma eta harita ngacorelat nyampeurkeun ka Dewi Anggrum sanggeus aya dihareupeunana Dewi Anggrum. Nu maksudna Dewi Anggrum rek dicepeng leungeuna. Tapi sakolepat Dewi Anggrum harita. Leungeun anu nyolodor ditebak pelebah peureupna. Ongong leungeuna eta jalma nepi ka kadenge ngabletrak atuh. Dir ibarat potong. Yuk bletak. Aduh ampun. Plengking eta jalma langsung melengking munur ka tukang beri ngerepeng nyekel leungeun anu beulah kencana harita. Atuh puguh we anu opatan deui harita amek anu luar biasa. Sia make jeung kalakuan teh kawas kitu lain kawas bikang wae ieu mah bikang jalang sugan mah. Rasakeun yeuh, cerepet. Anu opatan harita ngalugas pedogna. Ari si Mamang anu cicing ditukangeun Dewi Anggrum ngarasa kaget oge ku. Pangarti eta awewe anu aya hareupeunana. Bari tingah rewos ka babaturanana. Aduh, tetela Iwan Oja teh paingan hayang asup wae ka jero bol embur geuningan boga pangarti, Kang. Aing geus teu ngarti yeuh. Jeung kakara ningali Wan Oja anu geulis rancunit kieu. Eta sakali nyintreut leungeun nepi ka ting pelengking munur ka tukang. Wah, ieu mah tetela lain jalma sambarangan yeuh. Kang, urang munur we tuh, urang lalajoanan we tuh. Urang nungguan di dieu ieu lah. Ayeuna mah tong kabur, geus jelas eta mah bakal eletan nu opatan deui mah. Uduh, tapi itu ninggal di teh nyara rebut pedog kitu, Kang. Keun bae we. Ayeuna balik itu tuh. Duaan harita nyingkir ti tukang Dewi Anggrum. Terus saterusna nararangtung di sisi jalan ninggalikeun Dewi Anggrum anu rek diserang ku nu opatan. Pok salasa urang anu opatan harita ngomong mari bangun anu nyentak tur amek Dewi Anggrum. Saha sia teh? Cang naon kaula? Kudu ngomong ngaran ka anjeun, becakeun ngaran ka anjeun. Sabisi modar aya nu neangan, ke modal di dieu. Masalah kuring pae, lain urusan maneh. Masalah pae urusan Allah.
cek Dewi Anggrum harita. Walah. Aloh. Ai payah mah disebut nyawa deuleu. Cek saurang harita barangas. Srok maju ka hareup. Bari masang kuda-kuda, ai bedogna harita disilangkeun dina pelebah dadana. Sia can apal yeuh, kan bedog aing. Kan bedog mah di mana-mana ge kitu we tetep. Lamun diasah nya seukeut, lamun teu diasah nya moal seukeut beureunan. Eta bedog teh dengan jiga teu diasah eta mah. Cek Dewi Anggrum harita bari nunjuk kana bedog. Kurang ajar sia, make jeung ngahina bedog aing pajarkeun mintul deuleu. Rasakeun atuh yeuh. Berilat cileuk. Pukuk. Harita serangan jalma nu saurang harita rek nyamar kana pelebah. Beuheung Dewi Anggrum. Modar sia yeuh. Wow! Curelat. Dewi Anggrum harita cecereratan turun luluncatan. Sasakapeung harita ngajaul awakna ka luhur. Hiji waktu anu ilumusuna harita keur sarua nyerang ka Dewi Anggrum. Ngarempung ka hiji wanoja anu memang lincah luar biasa. Anu opatan ngarasa kaget kalincahan ulingasna Dewi Anggrum. Nu antukna para baralang. Dewi Anggrum anu keur ngajaul di luhur ningali kelemahan. Tur lowong tina tak-takna masing-masing. Harita Dewi Anggrum langsung najongkeun suku-sukuna kana pelebah tak-tak careham jeung sirah eta jalma. Yuk duh. Jerelat jeleng. Plak. Waduh. Aduh. Waduh. Cungkal jalma anu opatan harita ting jarungkal teu nganggap mulia. Abeh ngalalempre ting kaloler tina taneuh. Ari Dewi Anggrum nangtung nulak cangkeng. Sakitu kemampuan anjeun teh. Cenah bejana mah anjeun teh karaman lain. Aduh. Anjeun nyingkah ti dieu. Jeuk Dewi Anggrum harita. Kurang ajar sia. Eta jalma tingkoneang deui. Dewi Anggrum geus taki-taki. Nah atuh. Barang Dewi Anggrum harita geus taki-taki kitu, jalma anu genepan harita kan berebet. Lompat sakalompat lampet ninggalkeun eta pitempatan diseungseurikeun ku si Mamang. Ah, geuningan para karaman teh eueuh burihan euy ngalawan awewe oge aluh euing. Lucunya eta nu lompat bari ingkat-ingkadan ge maksakeun deui aduh euing. Neng aduh nuhun pisan neng ieu aduh teuing tos wae atuh neng teh ka bumi Mamang atuh. Mang ka di mana kitu Mang bumi Mamang teh? Eta di payun neng tanu aya tangkal buah di dinya. Kaya atuh sakedapna antosan di dieu sakedap Mamang bade ka dinya heula ngajemput keluarga Mang. Muhun atuh Mang. Harita si Mamang anu saurang berebat lompat. Sareunggeun anu saurang deui harita ngobrol jeung Dewi Anggrum. Neng, kawita di palih mana ieu teh geuningan? Panjar karang pamidangan Mamang name ningali. Abdi mah tebih pisan Mang. Ari kawit peti kampung Ciparaya. Uluh. Ciparaya. Geuning mah ningkat sida pisan tebihna atuh Ciparaya mah. Sarang saha neng teh kapalih dieu teh? Nyalira Mang. Oh. Ke. Nah, neng teh aya nu dituju kitu bade ka mana tujuan teh ieu teh sugan? Punten Mamang naros yeuh. Dewi Anggrum harita imut ngagelenyu. Ari tujuan anu saleresna Mamang abdi teh teu acan terang ieu teh. Ah, make jeung teu acan terang kieu mah ieu teh caritana. Jeuk si Mamang harita. Hayu ah bari leumpang neng. Mohon Mang hayu. Dewi Anggrum harita leumpang di sagigireun si Mamang lantaran jalan oke lumayan gede. Kasebutna jalan gede. Ari tujuan abdi teh saleresna mah nuju ngalalana Mang. Teterang ka mana tujuanna anu saleresna mah? Kan anu jelas abdi bade aya nu dipilarian ieu teh. Ah. Manawi gitu. Nah saha tuh dipilarian teh manawi ieu mah punten Mamang lo seueur tu maros yeuh.
anu dipilarian ku abdi teh namina teh Peloy. Peloy. Si Mama ngaranjuk kaget terus eureun bari neuteup seukeut ka Dewi Agung. Mohon Mang, kunaon kitu? Nah Mamang terang. Aduh. Peloy. Jang Peloy. Eta jalma teh mangrupakeun jalma anu gagah sakti sanes. Sumohon Mang. Anu memang kalakuanna rada-rada benten sareng sanes sanes. Sumohon Mang. Memang terang geningan. Ih. Kapungkur.